cacing karunya euy da dewek ge manusia. Pagawai seni, artis, para musisi, efek tina corona ayeuna pan ngalalanggur. Singkarunya euy da dewek ge manusia. Pagawai seni, artis, para musisi, efek tina corona ayeuna pan ngalalanggur. Panggungan barardo dah ai dapur mah kudu ngebul atuh euy. Cik atuh perhatikeun pamarentah teh teu cara butuhna hiburan teh kangrewek kadara rewek bari jeung sok setengah harga oge. Kitu atuh euy. Cik keur kieu mah tarulungan sing sararurti. Efek corona tambah ayeuna bulan pengampunan ampun aing euy teu boga duit. Ampun eueuh job panggung. Ampun can kabeuli baju. Ampun saur ge ngan saukur jeung bukur. Ampun dah. Cek dewek oge omat ah. Ka pamarentah kasadaya sing hawatos para artis, musisi, tukang son, tukang panggung nu korban barardo alatan corona teh euy hayap bantu. Sakitu we cek epot meuitu. Teu neuleu.